Kita nyobian hungkul da kanggo engke kan gitu. Lamun berhasil berarti nya alhamdulillah engke tinggal resmina Senin Payun gitu. Nya gladi kotor, gladi bersih. Kasih hungkul soalnya ngan ieu da ngan sakelas di periogikeunana. Kawaresan kedah tanggal 18 ngarekamna teh gitu. Berarti kan Senin Payun nya. Senin Payun pisan gitu. Kantos nyobian ku laptop ngarekamna teh ngan lakah rumek gitu. Mata ku HP we sabeureuji gitu. Urang teraskeun heula PKN nya. Kamari teh sampai ieu hafalan gitu. Nah, ayeuna sok urang ulang deui nya. Ari faktor penyebab pelanggaran HAM teh sabeureuji. Intina mah aya 2 gitu. Aya nu eksternal, aya nu internal. Ari eksternal mah dari mana? Dari luar jelas, aya lamun internal dari dalam gitu. Anu dari dalam naon wae? Segap egois, rendahnya kesadaran, sikap tidak toleran, egois. Jadi di mana jauh mitos egois berarti kan tidak mementingkan orang lainnya gitu. Jadi diantap batur mah gitu. Abi we nyalira tah eta kan berarti pasti biasa nyebabkeun naon pelanggaran HAM teh gitu. Pelanggaran HAM kan misalkan terlalu mementingkan diri sendiri nya. Jadi karena ingin sesuatu nya barang misalkan sampai mengorbankan yang orang lain gitu. Pengen HP misalkan. Kebetulan tidak punya uang misalkannya. Jalan pintas. Nah, jalan pintas maling nu batur eta misalkan. Gitu kan jadi merampas hak orang lainnya, HAM teh gitu. Mengorbankan hak orang lain, mementingkan diri sendiri. Nah, eta kan gitu. Nu kaduana teh naon tadi teh? Rendahnya kesadaran HAM. Jadi maksudnya teu sadarnya bahwa orang lain juga punya HAM-nya. HAM teh hak asasi manusianya. Sanes hamba hamba Allah. Ayeuna kan nuju usum naon muludan nya. Kamari kan ieu ditarikan sumbangan. Sok cenah diserat nabina saha HAM we. Hamba Allah kan. Ayeuna hamba Allah hamba Allah apa mah hamburger aja. Anu katiluran tadi teh? Sikap tidak toleran. Non tidak toleran terjadi henteu tengah hargaan baturnya, tidak menghormati orang lain gitu. Terus anu dari luar penyalahgunaan kekuasaan. Nah, kamar teh naon contohna? Jadi lamun misalkan naon ayeuna tes naon tes PNS misalkan ya. Tes CPNS gitu. Biasa nama can lamun tes CPNS teh jadi tos aya nu lolosnya tah. Aya bagianna batur teh ta ieu ya. Karena tos lolos di ujianna gitu. Tah ieu mah batur anu ujianna misalkan kakak dipasihkeun ka nu lain gitu tah eta. Karena orang naon aya istilah orang dalam gitu nya. Kenalan tah kadang sok kitu aya gitu. Tapi nya mudah-mudahan nama teu aya ayeuna malah gitu. Tapi lamun dulu mah emang aya nu kitu dulu mah gitu. Nya di ayeuna mudah-mudahan teu aya nu kitu deui gitu. Soalna kan naon merugikan orang lainnya. Kudu nama CPNS teh hak saha misalkannya. Ya kalakah dipasihkeun ka nu lain gara-gara naon? Gara-gara jabatan, gaduh kenalan tah eta. Kan tah eta disebut naon? Penyalahgunaan kekuasaan dan begitu gitu. Jadi disalahgunakan kekuasaan anak gitu. Nu kaduana ketidaktegasan aparat penegak hukum. Jadi kadang anu namina penegak hukum teh aya polisi, aya hakimnya, pengadilan jeung lain-lain lah pokona mah. Tah kadang ari lamun teu tegas mah nya tiasa wae gitu. Kadang aya istilah naon nego. Nah, eta kan aya
naon nya sagok biasa gitu. Malahan manaon terang teh saha teh anu namanya keluar penjara teh. Saipul Jamilnya. Nah, Saipul Jamil kan gara-gara nyogok hakim kan ya di penjara teh gitu. Nya anu teh kasus eta ongkohnya. Kasus pelecehan ongkoh jeung suap ongkoh gitu, nyuap hakim gitu. Eta kan sami eta ge. Jadi eta sami sareng naon? Ketidaktegasan aparat. Kan ari nu tegas mah nya otomatis langsung nolak gitu, menolak iya gitu, nolak di suap gitu, langsung nolak anu tegas mah. Atau polisinya misalkan ayeuna naon di lalu lintasnya di jalan ditilang gitu, aya istilah naon uang damai gitu, damai masuk nya masih kena aya nya masih kena, tapi bapak punten nya bilih di dia aya nu putra polisi sanes teu sadayana kitu henteu gitu. Aya tuh. Amin. Ngayanya tahun kamari mah aya putra polisi gitu. Apa kadang sok teh enak lamun ngabahas eta teh. Emang teu sadayana nya, teu sadayana kan aya polisi nu bager gitu. Aya. Nya. Tadi helm sabaraha ninganya nah gitu. Tadi teu nyandak naon STNK eta. Tah lamun tegas makan langsungnya. Pokoknya mantap aya uang damai langsung we ditilang gitu. Aya celah gitu. Tegas. Anu ka non tilu ka opat? Ka tilu nya. Ka tilu teh penyalahgunaan teknologi teh ayeuna HP nya. Teknologi HP gitu. Kadang karena terlalu naon bebasnya disalahgunakeun jadina teh ngobrol ka mana wae kitu nya. Jadina teh non saenakna gitu. Jadi we naon aya istilah naon pencemaran nama baik gitunya eta. Atawa naon bullying atawa naon namanya teh? Hate speech. Nah, hate speech gitu. Ujaran kebencian gitu nya. Ujaran kebencian gitu. Jadi teh saling laporkeun ka eta kan eta. Disalahgunakeun teknologina. Atawa anu lain misalkannya ayeuna aya ieu naon istilah naon sadapnya. Ah, eta ge sami sadap ge. Lamun anu nyadap teh berarti eta sami menyalahgunakan teknologi gitunya. Soalnya naon cik kan pribadinya. Nah, kan pribadi gitu. Data naon pribadi gitu. Terus naon anu terakhir teh kesenjangan sosial dan ekonomi yang tinggi. Senjangan terjadi naon atuh jadi jauh pisannya. Jadi jauh pisan jarakna antara nu miskin sareng nu kaya gitu. Sanes jauh non sanes jauh bumina sanes masa teh jauh ieu na non atuh namina teh ekonomina kitunya. Jadi pendapatan teh jauh gitu. Nu ieu pendapatan teh 100.000 misalkan nu ieu mah miliar gitu tah. Jadi jauh pisan gitu. Tah biasa nama lamun sakaya deui nya, lamun aya jalmi anu kirang iman atawa kirang naon atuh? Nya kurang ieu lah, kurang sadar kana ieu. Jadi naon jalan pintasnya. Nah. Batur ge meureunan naon beunghar. Batur ge gaduh mobil ada abih henteu jalan pintas naon teh naon jahatnya gitu. Nyopet atawa ngepet. Korupsi eta kan jadi eta. Eta kan eta gara-gara naon? Gara-gara kesenjangan ekonomi yang tinggi teh. Memangnya di mana-mana sih kitunya. Biasa nama lamun aya nu jarak nu jauhnya antara si kaya dan si miskin jadi nanti gitu. So kadang memicu naon? Memicu kejahatan gitulah gitu. Eta. Terus etanya terus ayeuna mudah-mudahan tamat ayeuna. Ayeuna mah ieu anu kasus pelanggaran HAM nya. Halaman 18 nya aya. Mudah-mudahan aya keneh bukuna. Bisi kahapus. Kasus pelanggaran HAM di mana? Di Indonesia. Jadi di Indonesia teh pernah terjadi beberapa kasus pelanggaran HAM gitunya. Tah biasa nama kasus pelanggaran HAM ieu teh jadi naon menimbulkan banyak korban jiwa gitu. Di antaranya naon contohna di dia?
kerusuhan 1984. Dalam kasus ini 24 orang tewas tuh. Jadi 24 orangnya marawat gitu. Malahan pernah di Tasik G-nya, pernah di Tasik tahun 8 genep 87 gitu. Kerusuhan gitu. Nya nu santri teh ya, anu isuna teh naon santri disiksa ku polisi cenanya, cenah gitu. Duka eta teh kan baheula mah acan aya naon, acan aya HP nya gitu. Eta duka hoak duka nyaan gitu, terang gitu. Kerusuhan gini kan nya gitu. Tapi alhamdulillah sih basa di Tasik mah teu aya korban jiwa. Ngan naon we ruksak kitunya. Toko ruksak. Naon barang-barang di Jogja department store di Palingan gitu. Barang gua naon, barang gua TV, barang gua kulkas gitu. Padahal kasebut malingnya gitu. Anu kaduana naon eta? Penyerbuan kantor PDI-nya. Jadi bahasa eta mah sanes PDIP. Sanes PDI Perjuangan, bahasa eta mah PDI hungkul gitu. Taya perjuangan tanya. Dalam kasus ini 5 orang tewas. Nah, jadi 5an anu mautna teh gitu. Terus ieu tah nu katilunya. Penembakan. Tah ieu mah terjadi pas naon pas Soeharto nya. Presiden Soeharto turun gitu. Kan iya korban teh. Jadi matak naon sok disebut naon pahlawannya. Sok disebut pahlawan reformasi cenah ieu teh. Mahasiswa anu 4 orang teh gitu ditembak. Jadi kan saminya, masyarakat ge sami terjadi kerusuhan teh gitu. Di mana-mana. Di Jakarta, di mana-mana ramai lah pokona. Naon cik supaya Soeharto turun teh gitu. Kunaon cik turun karena dulu mah terjadi krisis ekonominya. Ekonomi terjadi. Anu asalna bensin teh sabaraha ada mirah dulu. 1000 ge mah 1000 juga mah teh. Nya 1000 lah 1000-an gitu naik pisan jadi sabaraha 6.000 gitu tah. 5.000. Jadi teh terlalu sulitnya masyarakat gitu. Hese. Jadi we eta terjadi ieu. Terus naon di tragedi Semanggi. Dalam kasus ini 6 orang mahasiswa tewas. Tak IG masih keneh lanjutannya, masih keneh lanjutan eta teh masalah Soeharto teh. Terus deui aya deui penculikan aktivisnya. Kasus 23 orang dinyatakan hilang. Ya hilang terjadi eta teh duka. Aya keneh duka tos parangot gitu. Pas zaman Soeharto mah aya istilahnya seunu leungit gitu. Diculik pokoknya namanya. Teu aya we leungit ka mana. Mayitna teu aya. Ka mana gitu. Jadi dulu mah aya istilah naon Petrus nya. Aya terang Petrus penembak misterius. Sanes penembak aku cinta kamu sanes. Tembak kieu maksud. Nembak ku bediel gitu. Terang-terang tos teu aya gitunya begitu. Jaminan teu ka mana mayitna teu aya kana gitu. Hilang jejak. Tapi alhamdulillah nama teu aya nya, teh nu kitu. Aya dulu mah aya. Petrus nya penembak misterius. Terus ayeuna tah langsung kana ieu halaman 22 nya. Tadi aya naon kasusna ayeuna mah aya upayana nya. Upaya kangge negakeun HAM nya. Ayeuna ti pemerintah heula, ti pemerintah teh nya, pemerintah teh sawae, presiden nya, menteri, bupati, gubernur, termasuk naon camatnya eta ge sami. RT sami sih. Masuk oge pemerintah. Tapi dalam hal ieu mah pemerintah naon pusatnya, anu aya di pusat gitu, presiden, menteri, DPR, MPR gitu. Naon wae usahana teh anu kahiji membentuk Komnas HAM. Aya nah eta. Membentuk Komnas HAM. Naon Komnas HAM teh? Komisi. Ya, jadi lamun misalkan di dieu nya
Misalkan di Tasik teh aya naon nya misalkan ieu mah nya. Ayeuna maot seueuran ujug-ujug misalkannya ternyata aya nu ngabunuh misalkan. Eta sami pelanggaran HAM gitu, pelanggaran HAM berat. Laporkeun ka mana? Ka Komnas HAM gitu. Komnas HAM nya kan dina ulangan aya eta. Komnas HAM. Tah selain Komnas HAM teh aya Komnas lainnya. Nah, naon wae? Aya Komnas Perlindungan Anak. Dina halaman 24 ayanya langsung we. KPAI-nya. Komnas Perlindungan Anak Indonesia. Aya anti kekerasan terhadap perempuannya. Komnas anti kekerasan terhadap perempuan. Malahan Bu Haji Nung ge idenya kepala sekolah aktif. Iya ngadirikan organisasi naon sih? Puannya. Puan Amal Hayati. Jadi puan teh iya lamun misalkan aya kasus naon? Kasus anu berhubungan sareng perempuannya. Eta mah kekerasan rumah tangga misalkan atau kumaha gitu. Korban perkosaan misalkan ka puan biasanya. Atau lamun di dieu mah ka Komnas anti kekerasan terhadap perempuan. Ya kebetulan kan anu seueur anu jadi naon? Anu jadi objek teh kan perempuannya. Kebetulan gitu. Sanes berarti perempuan tempatna henteu maksudnya terjadi kebetulan seueurna perempuan gitu. Anu jadi korban teh kan nya, korban. Seringkali perempuan teh naon dianggap lemahnya padahal mah henteu kan gitu. Jina teh eta. Aya deui Komnas Perlindungan Konsumen dan Pelaku Usaha. Jadi imah kangge ieu khusus kangge pengusaha gitu. Aya deui Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi Nasional. Terang teh rekonsiliasi. Teu nya. Rekonsiliasi teh jadi kieu lamun aya kasus nu baheula nya. Kasus kejahatan kumaha misalkan PKI tanya tah PKI. Kan turunan PKI teh ayeuna teh aya keneh aya. Kan tidak seperti dulu gitu nya, tidak seperti dulu gitu. Ti pihak PKI aya anu korban, ti pihak urang aya anu korban gitu. Tah jadina teh tidak saling dendam tapi naon diislahkeun, didamaikeun. Tah eta namina rekonsiliasi. Jadi ngislahkeun nya, ngadameikeun eta. Rekonsiliasi teh kitu. Jadi taya dendam deui teh aya gitu. Memang betulnya PKI kan gitu PKI teh ti rakyat aya korbanna gitu. Ti PKI sendiri aya korban gitu. Jadi sama-sama aya korban. Terus anu kaduana naon? Pemerintah teh selain ti Komnas teh membentuk instrumen tah ieu nya dina ulangan kedah aya ya. Instrumen HAM teh naon? Undang-undangnya. Undang-undang HAM nya. Undang-undang HAM langsung we di dieu mah aya saberiji aya 5-nya. Naon? Aya saberiji? 6. Aya 6-nya. Tah ulah genep hiji we Papa mah. Anu mana cik? Nu eta nomor 4 hungkulnya. Undang-Undang RI nomor 39. Tah jadi engke lamun ditaros na ulangan eta we nya. Sebutkeun teh hiji we eta. Undang-Undang RI jadi moal sadayana. Ya, kayak besi ya, kita hungkul. Jadi Bapak mah terasa panjang-panjang, langsung ringkas ya. Soalnya besi ieu nya hece ngapalkeun nanya sadayana mah. Anu kaduana ulangi tadi teh naon? Instrumen HAM nya undang-undang teh anu katiluna mah naon? Pengadilan HAM. Nah, jadi aya khusus aya pengadilan agama, aya pengadilan umum, tah ieu khusus pengadilan HAM katanya. Ieu lamun aya anu pelanggaran HAM-nya, ka dieu pengadilan HAM gitu. Langsung. Naon? Nah, eta nya. Ari tadi mah ti mana? Ti pemerintah. Ayeuna mah tiasa ti rakyat nyalira gitu. Upaya penanganan kasus pelanggaran HAM, upaya pencegahanana naon wae nu kahiji teh? Supremasi hukum dan demokrasi. Nah, jadi lamun misalkan hoyong tidak terjadi pelanggaran HAM,
Tegakkeun we naon hukumna gitu nya, demokrasina gitu. Pokona mah lamun anu bersalah hukum gitu nya, ulah aya kelonggaran-kelonggaran, ulah aya istilah naon, istilah tiasa disogok gitu nya, ulah pokona mah tegas gitu. Hukum tegakkan. Anu kaduana naon? Ya, meningkatkan kualitas pelayanan publik. Nah, jadi pelayanan-pelayanan di masyarakat, di mana di pemerintah kedah ditingkatkeunnya gitu. Misalkan naon pembuatan KTP-nya ulah dilami-lami gitu. Kalau mana misalkan dilami-lami aya naon aya potensi korupsi teh gitu kan gitu. Kumaha gitu. Bukan masa gala we nya. Pembuatan KTP naon misalkan naon deui akte nya kakak. Jadi ulah aya dilami-lami langsung gitu. Misalnya lamun dilami-lami aya naon? Aya istilah naon cik? Calo teh gitu nya. Gitu. Sami naon nguruskeun naon misalkan STNK nya tah, STNK, PPKB. Ulah dilami-lami pokona mah langsung. Kayak mana kan aya anggarnya. Aya calo teh. Ieu teh ieu gitu. Tingkatkan kualitas pelayanan publik. Nu katiluna pengawasan dari masyarakat dan lembaga-lembaga politik terhadap setiap upaya penegakan HAM. Nya, jadi diawasinya. Diawasi ku urang teh jadi ulah diantep wae. Misalkan ayeuna nya naon lah pokona aya kasus naonnya gitu. Sami ngiring naon cik ngiring mengawasi gitu urang teh gitu. Di naon ditingali lah gitu, ulah diantep. Diawasi. Terus nu kaopatna meningkatkan jadi kedah dijelaskeun nya ka masyarakat pentingna HAM teh kumaha gitu. Lamun di dieu nya mudah-mudahan pahamnya di dieu nya. Di dieu paham gitu. Meskipun mungkin rada kirang lah. Tapi mungkin salit mudah-mudahan paham lah. Nu kali mana terakhir meningkatkan atau golongan dalam masyarakat. Ya, jadi ulah aya nu naon berbeda-bedanya kedah disamikeun sadayana gitu. Tong sakitunya taya deui kan. Nya tos beres tuh. Tah ayeuna cobain heula nya. Sanes dikerjakeun ieu mah mungkin sekedar mengulang, ieu kada kan tos pernah. Ieu pernah dikerjakeun tapi ieu mah sekedar mengulang gitu. Anu halaman 28. Lakukanlah identifikasi contoh perilaku yang dapat kalian tampilkan sebagai bentuk upaya untuk mengharmonisasikan hak dan kewajiban asasi manusia. Jadi masyarakat nama harmonisasi itu naon cik? Disaimbangkeunnya, saimbang antara hak dan kewajibannya. Jadi kada saimbang, hakna aya, kewajibanna aya. Jadi naon itu dikumahakeun. Jadi masihan contoh hakna naon kewajibannya naon gitu di keluarga menghormati dan menyayangi adik eta kewajiban atau hak kewajiban nah, di keluarganya nah, kira-kira hakna naon ayeuna mendapat kasih sayang pernah kan etanya pernah kan tipanya nya ayeuna di lingkungan sekolah tidak memaksakan kehendak kepada teman atau guru kewajiban hak haknya atau kewajibannya bingung ya. Jadi henteu maksa kahayong nyaira teh haknya tiasa hak lah. Berarti lamun kewajiban naon di sekolah kewajiban? Nah, menuntut ilmu atau naon mematuhi naon? Peraturan tata tertibnya eta kewajibanna. Akhirnya di lingkungan masyarakat tidak menghardik pengemis atau kaum duafa lainnya. Kewajiban atau hak eta? Ngocik menghardik tenan, menghardik teh jadi nyentak gitunya. Jadi naon kejam lah gitu, menghardik gitu. Kira-kira hak atau kewajiban? Sebetulnya mah mungkin kewajibannya. Tapi hak tiasa oke, tapi namun hak berarti bolehnya. Boleh menghardik. Nya tiasa mungkin ieu mah naon sesuai kondisinya.
Ari misalkeun naon pengmisna nyebelin banyak berenang. Kan ayat teh pengmis anu menyebalkan ayat teh. Nu kumaha sok? Nya nu maksanya. Cok aya nu maksanya aya kan? Aya nu maksa. Bapak ge pernah nya, bapak ge pengalaman ya. Bapak pernah di bus gitu. Kan ngamennya, ngamen gitu. Iya nya. Itu gue bapak ditonjok ku naon kuron ku aku dus nah teh maksa. Aya nu maksa emangnya ya. Kadang menyebalkannya. Berarti naon ieu kan berarti masuk kena haknya. Hak berarti. Tiasa tiasa kewajiban. Namun hak berarti meran sesuai sareng kondisina nya kumaha gitu. Anu terakhir di lingkungan bangsa dan negara, memahami dan menaati setiap instrumen HAM. Ieu mah jelas naon? Kewajiban. Lamun hakna naon kira-kira? Di bangsa negara. Hak mendapatkan, betul. Keadilan, bansos ke tiasa bansos. Atau mendapatkan naon? Pendidikan kan eta kan nya di negara oge gitu. Pendidikan sama si Pak teh saha? Oh, semilangan. Nya eta nya sakitu berarti eta diulangankeun teh eta nya sampai eta gitu. Esai lah. Umpama tara seueur sih paling 5 nomor gitu. Paketnya. Paling ge anu tina tugas tah anu kitu jiga nembe gitu. Terus anu pendek-pendek naon lah gitu. Ciri-ciri mah jelas tah. Ciri-ciri eta. Nah kitunya mudah-mudahan gampang lah nya. Mudah-mudahan tiasa ngerjakeun ke. Terus kadenya katang iya nya moal kabujang katang ke mah. Soalnya kan apa badeng iya resmi ngarekam iya. Kumaha engke we nya kumaha eta nya ceuk nama moal sih moal ieu moal kabujang moal kaulangan. Ari ngapalkan mengapalkeun. Ngan cigana aya bahan moal maka gitu engke teh. Soalna pasti sibuk ieu gara. Nguruskeun ieu ngarekam. Atuh engke lah selain engke dieu nya. Engke mah bapak urang ngabagikeun eta we. Bab kedua gitu. Ya tos cekap lah sakitu. Kada sekali deh, bukan? Nya dimasukkan kana nilai UTS gitu engke. Kadanya engke bangikeun Senayan payunnya eta panyuhunkeun bantosana eta we gitu. Biasa we sih teu kedah naon teu kedah serius teu kedah tegang biasa we gitu. Hatur nuhun nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuh sakedap kan setengah jam.